Saya udah hurungkeun. Salami kieu. Sarona cenah ieu. Itu diganti sarona ke sarona dongeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra dangu sadaya, alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Barna dina acara ngadongeng. Urang neraskeun hanca garapan dongeng anu katunda carios kalayan judul Dedemit Curug Sanghyang karangan Ki Leuksa. Urang teraskeun hanca nu katunda waktos dinten kamari. Hanca nu katunda waktos dinten kamari teh Sampurasun mitra Wilujeng Manco di channel resmi Mitra Dongeng Mang Barna. Kade hilap jempol sarang subscribe na supados channel ieu langkung lanjeur mitra, supados dongeng ti kesepuhan tiasa dipedar sadayana komplit mitra. Mangga Wilujeng Manco. Jadi naunan bet nyerahkeun ka bapak. Ulah kitu ieu geulis anaki. Eta teh anu niat hade. Jeung deui da lain si itu si eta juragan kiku ti Cibulan teh. Ulah sok bodoh. Jangan anu kumaha deui. Kade ieu. Ulah sok ka mana wae ari teu pipikiran teh. Ieu teh akibat minang loba ngadengekeun dongeng teh. Didenge-dengena teh si Nyai makalaka resep ngadengekeun dongeng resep kanu ngadongengna. Teh kanaonan. Teh keneangan anu kumaha deui. Sakitu nyaheuna anak hidup di ai. Nyeroh mah dene malah kalah ngeluk tungkul bangun bingung sarsat direntok kuduaan. Anu eusina teh pasalia jeung kahayang manehna atuh omongan gan kodir teh asup tina ceulik kenca bijil tina ceulik atuh. Tapi ari kalahkeun ku hantem ditanya di teleuman hatena ku indung bapana nya ayeuna nyeromlah teh balaka ka gan kodir. Yen sanyana mamanehna teh teu aya niat rek narima panglamar jangnana. Boga arep-arepeun urang lemur dungus ngaranna teh Den Angga Brata. Atuh mending ngahuleng gan kodir jeung pamajikanana teh. Bingung ari kitu mah. Anak komo da dijelaskeun ku Nyi Romlah yen anyar keneh aya nu ngirim duit ka manehna. Ditarima ku Nyi Romlah teh. Aduh. Mari geus diadu nyaina atuh ti bebeja ka bapak. Da bapak ge moal maksa ka hidup moal asal hidup nggak terang-terangan di kamari teh. Ari geus kieu kumaha jadi kamanakeun ieu beungeut bapak. Di kamanakeun ieu beungeut bapak ieu. Cekan kodir bari ngaragap beungeut ada sok sieun nya leungit beungeut. Ari bapak panti kapungkur ge abdi mah nyuhunkeun waktos. Sasasi tiasa ditampi ieu panglamar ti urang Cibulan mah. Naon lepatna mun diwaler moal kitu. Ih nyaho babari lain ngomong mah. Tapi kudu dipikirkeun ya akibatnya. Jadi dikamalakeun beungeut bapak ya dikamalakeun. Nyai dikamalakeun aya kene bapak teh. Dikamalakeun ya. Cekan kodir bari rap deui kana beungeutna da sieun leungit. Nah isin-isin teuing da pangirimna ge ku abdi teu ditarima. Nyai, bapak mah era dulu bapak anu era na ieu. Bapak teh bade maksa ka abdinya. Lain maksa. Ngan hidup kudu karunya ka bapak ieu pilaku kudu bilang. Mangga cek bapak teh can aya nu ngalamar sasat lengoh kene. Rajengnya na can aya nu datang ka bapak teh. Tuh pihak itu teh gede hate ngarep-ngarep deui. Ya, gan kodir sanyana hatena miharep sangkan anakna narima. Kumaha bapak we ngawalerna mah? Ngan abdi menuju ngantosan Kang Angga di Brata. Uleng gan kodir jeung pamajikanana ngaharuleng. Bingung dibere kitu mah tapi rek neren-neren teu wani sok sieun anakna pundung akhirna reos gan kodir teh katepas deui. Kabingung disumputkeun teu ieu ditemong-temong ka Sema. Geus dihareup gek diuk deui nyeh seuri koneng tangtuna oge da hatena mah bingung. Kumaha kan? Kieu pabadia sumburing teh moal rek ngabibita moal rek ngabobodo. Dai mudan teh buruk-burak terang-terangan. Eta bakal langkung saya sanes. Kananan jarakan. Balas eta teh saya gitu. Nanging kumaha? Ieu bawa dia terus terang terus. Mun anak teh hatena can lea maklum gede ge. Bagugna unggul luangna mah ibis kene.
tak kumargi gitu hapunten anu kasuhun. Kagagalan di juragan kuwu tetiasa ditampi langsung ku jenisna. Tah gitu. Gabeg Wadria ngarenyag hatena hanyelu. Teu jauh tina sangkaan pasti aya nu jadi panghalang ieu. Bisa dua Wadria oge teu nemongkeun isi hate. Karos kan. Sabios teu langsung ditampi ku jenisna oge atuh ayeuna mah simpan we heula ku juragan. Dangke oge upami parantos soreah manah mah bakal ditampi. Sareng nadi upami aya pamunut naon wae ka balaina. Engal waktos kaldi. Engke urang dugikeun ka juragan kubu. Tak gitu kan? Ya ari pacandan mah kasimkuring mangga. Ngan meureun sifatna teh katitipan simkuring mah. Kitu pangindanya. Cuman sabios. Itu akhirna kagegelan tijangnana keur nyiromlah kapaksa ditunda heula di kolotna. Ku jalan kitu sugan we gan Kodir teh ngarasa era. Nu akhirna bakal terus ngolo anakna sangkan daekeun. Geus kitu mah terus ngobrol ngaler ngidul geus teu nyabit-nyabit kana urusan nu tadi. Kona mah hayang loma heula we asal ulah kagok dina nemerakeun isi hate. Kugan Kodir ge karasa manehna teh asa diajenan, asa dipikolot tapi hanya akal manehna can bisa nyumponan harapan Wadria. Da urusan eta mah kudu jenisna nu nangtukeun. Sanggeus rengse urusan sarta geus disuguhan, Wadria jeung Sardi amitan. Eos barali ka lemur Cibulan. Sedengkeun Gan Kodir badami jeung bojona Daryana keur nyawalakeun perkara kikiriman tijangnana. Malah-malah langsung dibuka disaksian ku tiluan. Ana breh perhiasan meni moronyoy di kabitaeun. Indung nyerong lah mah. Tapi kakumeta bakat ku hayang. Tamani hurung ngempur jaba ditambah ku duit. Nyai, sakitu hurung mancurna piraku teu kabita. Kabita nama kabita Kak. Tapi ari kajalemana makmung. Jabacan kungsina nyarupana deui. Kumaha lamun goreng patut, kumaha lamun cacat jeung sajabana. Ai, pan geus pugu anak kubu mah kasep gandang. Jaba anak nu beunghar deui. Da karek beja. Ieu Nyai, bapak rek nanya nu sanyana ieu. Saha atuh nu diarap-arap ku hidup teh? Kumaha rupana di mana imana sok jawab. Gan angga berata urang dungus. Sarua jelema beunghar. Kasep gandang bager jeung luhung deui. Geus nenya rupana. Teu acan. Tuh. Naon bedana jeung anakku? Nyai Romlah ngahuleng. Manehna asa kasedekeun ditanya gitu mah tapi hatena geus kagok ngait ka manehna. Da kata aji ku omongan si Masnan anu bisana keur ngolokna ngabobodo meuli-meuli hate Nyi Romlah. Malah akhirna mah terang-terangan ka bapana. Yen teu bisa mopohokeun ka Den Angga cenah. Kalah ngarep-ngarep hayang geura tepung ka urang Cibulan mah sama sakali teu miharep pisan. Atuh indung bapakna bingung sok sieun urang Cibulan jaheut hatena. Cag tuna heula. Gancangna carita Wadria jeung Sardi geus tepi ka imah kubu Cibulan, malah mah geus laporan yen tugas geus dilaksanakeun kari nungguan hasilna. Pakubu Cibulan merdih sangkan Wadria jeung anak buahna terus-terusan nalingakeun Nyi Romlah. Sarta kudu dibereg-bereg sangkan guragiru mere putusan. Isukna Wadria jeung anak buahna badami putusanana rek ngutus Sardi jeung salah saurang baturna pikeun nalungki kaayaan Nyi Romlah nu geus mimiti dicuriga lantaran nilik kana gerak-gerik jeung sikepna jiga geus aya nu diarep-arep. Ieu teh hasil pamikiran Wadria nu geus legok tapak genteng kadek. Isukna Sardi init jeung Ehom nyamar jadi tukang melian bubuahan pakean age ngahaja niron-niron banar make duduk kuilaken makal duit sacukupna beralmia ngajuk-juk ka lemur Cirangrang. Lain Kang, nabet bisa kieu nya. Kumaha teh Nyi Romlah teh? Nya teuing atuh Ehom, teu puguh jawabanana tapi sanyana mah urang teh teu kudu telik teuing euy da jenisna geus terang-terangan menta waktu sabulan rek mikir heula. Ngan ieu ye juragan kubu hayang guragiru. Jadi ieu mah dibaredegeun ngarah tereh puguh.
Tapi Nyi Romlah na kitu apan. Dibere kongkorong 10 gram ge. Teu daek kenapa geuning? Awe bodohnya Kang. Ih, nya ieu pisan anu ngondang kacurigaan teh Om. Bawa Nyi Romlah teh euy, geus nampa panglamar ti nu sejen atawa memang geus boga kikineuan. Tah ieu nu rek ditalung ti ku urang teh. Oh, kitu kaharti atuh. Cek Ehom. Kitu galecokna Sardi jeung Ehom nuker mancen tugas. Gancangna carita geus anyog ka lemur Cirangrang, bingung rek lumampah teh. Nah naon heula anu kudu dipilampah tapi teu jiga-jiga anu keur boga tugas. Datang ka lemur teh biasa we, tatanya ka jalma anu pareng panggih, nanyakeun bubuahan, kadu, jeruk, nangka, atawa naon bae nu sakira payu ka duit. Ngan dina nawar atawa itu yeuna sok ngahaja neangan basa anu sakira ngajurus kana gagalna jual beli. Ada puguh niatna ge lain rek ngabanar. Saenggeus tepung jeung sababaraha jalma sarta kungsi rebut tawar sakitu ge dianggap cukup. Ngarah mun aya anu nyahoeun jelema teh bakal nyebut banar ka manehna. Lah yang nginum Kang jajan yeuh. Ya yuk. Dagang ge capek ongko deh. Cek Sardi terus lempang mapai jalan gede, jog anyog ka hiji warung, malah horeng warung nukung si dianjangan ku si Mas nante. Terba omong, dus dua anak ka warung, terus jarajan. Sahabat barang dahal jual teh aya Nyi Romlah datang, untung ku Sardi kareret, Sardi ngarenyag. Gancang ngalalepkeun topi lakena, tuluy tungkul bari diukna rada nukangan, ngarah teu kacirieun ku Nyi Romlah. Adena teh Ehom ngahalangan deui jiga anu ngarti. Padahal can wauheun ka Nyi Romlah teh da karek ayeuna milu ka dinyana teh. Bus Nyi Romlah teh ka warung. Untungna teh teu luak lieu kanu jajan. Da geus biasa kitu langsung nepungan ka si Bibi. Bi, can aya deui anu tinitu nya. Cenah bari melong. Tinitu ti mana Nyai ari taeun teh? Sakati api Bibi mah. Oh, di lemur dungus. Sabar atuh Nyai. Dangke oge teu aya mah pasti ka dieu. Ngan mangkukna kungsi janji ka Bibi. Bade ka dieu cenah bade ngintun lauk emas. Malah ka Bibi ge janji rek mere eta teh. Nya cenah keur Bibi khusus. Cek si Bibi, ka Nyi Romlah, atuh Nyi Romlah marah mah ibunga. Mun semping wartosannya binya. Da abi ge moal ka mana-mana. Mangga Nyai mangga. Nah bet kalas kanu ka Karabai atuh ka Bibi teh. Nyai wartosna aya deui nu ti Cibulan nya. Sardi curingat. Ngadenge lemurna disebut teh tapi rek cengka teh teu berat. Ngan ceuli we mani teh sirikna lanjung. Hayang ngadenge tuluy-na. Nya Bi, ani sabal maksa yeuy. Maksa kumaha Nyai? Nyapan ku abi tadi janjian sabulan. Karek ge 2 poe geus jebul deui. Ngirim kongkorong Bi, meni harerang jaba duit, jaba dahareun deui. Cek Nyi Romlah terang-terangan. Euleuh ku tante ditampi ku Nyai. Yeuy amit-amit teu ditampi mah atuh padahal mah ka Bibikeun we atuh. Malaur Bibi butuh, jeung we suhunkeun ka bapa. Uguh da kuehnya. Geus Cek si Bibi. Nyi Romlah diuk dina kursi ngeluk tungkul bari ngutek-ngutek indung suku kana senal. Geus kitu ras inget manehna teh dipitah meuli oncom ku indungna. Geuwat milih sacukupna cereng dibayar, teu loba omong deui leos balik. Da si Bibi geus ngartieun ieu. Renghap atuh Sardi teh narik napas jero. Terus meakeun dahareun lek diteureuy disurungkeun ku nginum mani ngaleklek. Ret ka Nyi Romlah teteh lah geus jauh. Saha teh Bi? Cek Sardi bari kumetap. Nu mana Den? Lah make nyebut Aden getek kana Cilibi. Kuring mah banar kadu, banar jeruk, lain turunan Raden. Nya sabios atuh. Basa mah teu meuli ieu. Nage getek kana Cilina saha itu teh Bi? Nu bieu balanya kitu Aden. Mohon. Eta teh putra Nagan Kodir. Lah dasar jelema sok tara kapalang puguh gejang. Nu hese-hese teu beunang di ubar Abel. Ari nu babari pisan mata klieureun milihna. Tuh anak Bibi mah geus sawawa. Can aya nu nanya-nanya acan. Tapi eta nu bieu mah kuat karabul anu ngalamar teh. Ari kitu teh mah pantes sabab boga rupa, boga banda, abis budi jeung hade basa deui. Keur geulis teh handap asor Nyi Romlah mah. Ayeuna ge 2 jago teh keur parebut ujang. Kahiji Arjuna ti Cibulan cenah.
kaduana Raden Angga ti lemur dungus, duarana ge kasep ganang beunghar deui. Tanyi Romlah teh keur bingungeun yang hareupan dua satria anu keur ngalamar. Ngan aya bedana ujang urang Cibulan mah ngalamarna teh ka kolotna, ari urang lemur dungus mah nyaeta ka jinisna. Duka mana nu hasil ieu teh hanya urang lalajoan we atuh. Ceuk si bibi bari terus nuruban goreng pisang bisi digemrong laleur, apik manehna mah da sok milu ruang riung di desa. Sardi jeung Ehom silih reret duana ngarti kana omongan si bibi. Gue Sardi teh beuki panasaran. Keke kekupingan teh aya urang lemur dungus anu ngalamar. Sahanya bi? Da di lemur dungus mah teu aya nu jenengan Angga. Nya duka teuing da bibi ge cantrang. Pokona anu sok ka dieuna teh nyaeta badegana. Geura moalami ge sumping da janji poe ieu teh rek ka dieu. Mineng eta teh da sok ngiriman tuangeun ka Nyi Romlah. Ngirim artos, ngirim perhiasan. Naon we eta teh. Oh, kitu ku tante. Sardi beuki curiga sarta manehna beuki percaya kana lamaran Wadria. Yen bener Nyi Romlah teh geus bogaeun kikineuan. Matak rada hese ditanyaan teh. Batane malan kalah minta waktu sabulan jiga anu ngulur-ngulur kana waktu. Omongan si bibi teh bet beneran. Tekung si lila nya tekung saparapat jam di harita kurunyung teh aya nu datang tayarian iwati si Masnan nu diutus ku Jalil pikeun ngantengkeun hubungan jeung Nyi Romlah. Sampurasun cenah kitu teh bari asup ka warung da geus teu asa-asa ayeuna mah gek diuk. Geuning Ujang ieu teh ka dieu puguh. Payahna susulan bi sabab abdi moal alami ayeuna mah yeuh ceuk Masnan. Nya keda malila nya jiga atuh di ditu antosanana ditepas. Mangga bi si bibi ngaleos rek nyusulan Nyi Romlah ngabejaan yen urang lemur dungus geus datang. Ari si Masnan langsung muru ka imah si bibi. Teu malire ka Sardi jeung ka Ehom mah nu ting polohok kaget lantaran maranehna teh kungsi papanggih jeung si Masnan. Jika babaturan si Jalil nya. Cek Ehom nu kungsi nyulik Jalil basa dititah ku Kuwu Cibulan. Heueuh akang oge boga pikiran kitu. Keun urang antep heula we lah. Engke balikna urang tuturkeun ka mana. Ya bener, tau mantai Kang. Tekung si lila jol si bibi dituturkeun ku Nyi Romlah. Si bibi mah asup ka warung hari Nyi Romlah mah muru ka tepas. Gok jeung si Masnan langsung we ngobrol. Si Masnan kalayan darian nepikeun amanah ti Jalil puguh we Nyi Romlah oge mani bungaheun. Nuhun Mang, tapi iraha atuh anjeunna bade ka dieu. Sabar lah Nyai. Anjeunna teh puguh nuju repot ieu kagungan proyek anu ageung. Engke oge tos rengse mah tangtos ka dieu. Da anjeunna ge tos kumejot palayeun tepang. Moal langsung ka tuang ramang ge mah. Pokona mah siap-siap we lah di dieu na. Kumaha urang Cibulan teh? Ceuk si Masnan. Malik nanya. Aman, pokona beres Kang, nu mawi engalkeun kitu bilih di dieu na seueur halangan manten. Oh, mangga. Engke kumang didugikeun lah. Kitu gunem caturna si Masnan jeung Nyi Romlah. Duanana bungaheun aker. Nu akhirna Nyi Romlah mah balik deui ka imahna bari mawa oleh-oleh ti Jalil. Si Masnan sugema hatena jurut turun panto tepas dipeneutkeun tuluy ka warung gek diuk sarta teu loba omong kop nyokotan dahareun cacamuilan barang dahar da geus lapar. Geus rengse cereng dibayar. Di, da moal abi yeuh. Aya bujengeun. Permios Har, nah teterehan teuing lain engke atuh. Urang tuang heula geura. Sawios. Naon sakege bi? Permios Nyabral atuh. Si Masnan bijil ti warung leos init. Atuh Sardi jeung Ehom mani garetek bujur hayang geura init. Keur maeukeur geus lila di dinya teh. Dahar geus wareg, udud geus wareg, ayeuna mah kari initna. Kemarinaan urang teh euy. Rek ka mana ayeuna ieu Hom? Ceuk Sardi. Nya urang ngidar deui we, suganan aya milik ieu Ceuk Ehom. Bi, bade dibayar yeuh. Bayar heula ku akang nya. Ceuk Ehom tuluy mah enak mah kaluar ti heula. Panona alak ilik beres si Masnan geus jauh temong tongongna. Sardi babayar heula geus kitu terus kaluar nuturkeun Ehom. Beral duanana lempang bangun tenang padahal hatena mah kumejot hayang lumpat, hayang nyusul si Masnan. Tapi bisi si bibi curigaeun. Kamana balik nanya euy? Tuh kali tuh. Ayo urang tuturkeun lah. Sardi jeung Ehom ngalengkah beuki gancang dah hayang nyusul si Masnan. Beuki lila beuki deukeut breh ka ciri kalayan jelas. Si Masnan ngagedig lempang bari heheotan. Wah bener si kasebelan teh. Urang
dungusnya nya babaturan si Jalil tapi kudu aya bukti anu nyata ye urang intip tapi kajucungna nya bener lah tau mandeng lamun kieu mah carana ye mitra kaum dangu teka catur di jalana urang kocapkeun bae geus tepi ka lemur dungus perjalanan si Masnan teu leupas tina panalingaan nu duaan tetela si Masnan teh balikna langsung muruka imah Jalil terus laporan ditepas diintip ku nu duaan malah mah kadenge pisan obrolanana nyaritakeun Nyi Romlah Jalil ngagak-gak seuri tina awahing ku Bungah Pugoe sabi jeung Ehom teh manika kerot sabab tetela eta deui bae anu ngagokan pibojoeun jangnana teh kurang ajar si eta deui wae Ehom juragan ku pasti benu yeuh boro-boro juragan ku akang ge amak atuh kumaha ieu nya yeuh urang gancang laporan ka Dunungan bejakeun kakang Badria nya ayo duanana tingkat tayap keluar tina panyumputan terus muru ka jalan satapak blos ka sawah geus kitu mah ngagardi gelempang gancang balik ka lemur Cibulan kacaturkeun ayeuna Jalil jeung si Masnan harita teh masih keneh baradami duaan Paroman Jalil marah mai panona jika cahayaan bakat ku Bungah jeung ngarasa bagja kumaha ayeuna atunan akang geus hayang ngalamar ye kumaha carana sangkan akang bisa nenyo jinisna deuh mane geus asa dina panon si geulis teh si mencrang mane asa ucang ange dina bulu panon aduh ceuk Jalil bari papeta eta mah kumaha akang we Kang kumaha ari siraingan pokona Nyi Romlah mah geus siap Kang mun akang aya niat rek ngalamar kudu gura-giru bisi dihewag manten ku urang Cibulan sabab Kang ka Nyi Romlah teh loba anu bogoheun Kang dah mun kitu mah kudu buru-buru atuh kumaha mun isukan atuh ayo isukan oge tapi kumaha lamun pimetohaeun sieun sabab deuh matak sedih matakna langsanan sieun kawas nu geus sabab apa rupa akang teh batan sakil moal ngoceak Nyi Romlah gitu mun nenyo beungeut akang cik bantuan mikirnan kumaha ye cek Jalil bari ngusapan pipina anu karadak si Masnan ge kerung manehna ngawulang mikir kadinya mah tapi najan kumaha bae oge Jalil kudu amprok jeung kulawarga Nyi Romlah supaya ulah kahewag ku batur kumahanan nah kalah ngahulang atuh euy kieu Kang rak bae babahanan di ayeuna pakaian pilihan anu pangadena sing ginding duit mawas loba teu kudu bawa naon-naon tah ridu perkara amprok jeung kulawarga Nyi Romlah kuring anu ngatur pokona isukan kudu init ka lemur Cirangrang lamar sakalian Nyi Romlah teh moal hese pasti daekeun badarnan ping tanggung jawab Kang syukur bagus atunan bagus sasalaman heula atuh euy sok sasalaman hiu jika rek nyabok gep silih cekel page sasalaman beda jeung batur sip Kang lah cek si Masnan geus kitu mah pru ngawadul ngaler ngidul sagala dicaritakeun bari diselang ku sempal guyon gogonyakan suka seuri bungahna keur malah mah Urwi oge norojol nanyakeun pasualanana barang dibejakeun rek ngalamar teh Urwi mah kalah ngahuleng milu bingung sabab geus bisa ngabayangkeun naon anu bakal kajadian kacaturkeun sorena si Masnan jeung Jalil babahanan naon-naon nurik dibawa dikumpulkeun moal-moal batu rek duaan we inditna oge dah hayang rerencepan isukna kirawan Cihaneut moyan duanana geus aya di perjalanan mani Bungah Galunggira leumpang bari kokonyakan manuk recet di sarada mapageun sang surya nu moncorong di tebeh wetan langit lenglang daya aling-aling caang bengras lir bengrasna hate Jalil mangsa harita tika catur di jalana jog anyog kanu dijugjug rageureun di sisi lemur nyalingker kanu suni Jalil heraneun nan naonan ieu teh nabat kalah kamawakan ubara atuh Kang ieu teh hiji-hijina jalan anu kudu dilaksanakeun ku urang sangkan tujuan bisa kahontal wayahna kudu nurut ka kuring supaya hasil ye pake taregos keun anu ngomong nama uing cek Masnan bari mikeun lamak hideung molongo pelebah panon nu sejen mah kabeh buni atuh Jalil colohok kaget dititah gitu mah ari manehna naonan Masnan apan ngarah hasil Kang cicing heula ulah loba carita sabab lamun teu kieu mah bakal hese cadu kala dikabul Kang haram kana laksana sabab Nyi Romlah teh bakal ngoceak sieun Jalil jamedud manehna ge ngarti
sabab rumasa rupana goreng patut tapi dah bener tujuan si Masnan teh. Atuh kapaksa we nurut trap taregos hideung teh diterapkeun, atuh sirah teh buni nu teh moungan ukur panon ucap kicip. Alah, jiga naon ari kieu nan? Halus Kang, jiga joro, yuk ah. Teu loba deui catur beral duarana niang, ngajuk ka imah Gan Kodir. Jalil leumpangna paneuri tapi gagah sumudangah teu ieu aya kasieun. Lantaran buni ayeuna mah beungeutna moal kaciri ku batur. Baranggok kadeukeut imah Gan Kodir si Masnan mere isyarat. Sangkan Jalil teh nguliwet heula ka pipir, Jalil nurut da rumasa keur diatur ku si Masnan. Hasil jeung henteuna usaha manehna ayeuna mah gumantung kana kaparigelan si Masnan. Geus kitu si Masnan kaketrok kana panto torojol aya nu bijil awewe tengah tubuh rencangna Gan Kodir. Ade ka saha Ujang? Ade ka Gan Kodir aya bi? Aya mangga kalebet. Si Bibi mukakeun panto, bus si Masnan kajelo ari si Bibi ngaleos ka tukang rek ngabejaan kadununganana yen aya semah. Tekung si lila torojol aya nu datang tayalian iwaki Gan Kodir ku anjeun. Geuning aya tamu di mana Ujang? Cek Gan Kodir ngajak kasalaman ku si Masnan ditampanan. Abdi pun Masnan ti Lemur Dungus. Oh, ti Lemur Dungus. Geuning terang ka ieu bade aya pikeun saeun naon Ujang? Asal ada wasaing bapak mah ieu. Cek Gan Kodir langsung tumanya. Hatena heraneun paluna malaong ka si Masnan. Kieu juragan. Ieu teh dibujeng engalna bae. Abdi teh diutus ku Dunungan sejang awartosan yen anjeunna bade ngadeheus ka juragan. Nanging kumargi anjeunna mah apik teu boleh ditirintih. Asak tata kramana sareng pengkuh kana tatali paranti anu jantan duluhurna. Uluh. Nya kumaha jeung deui? Rek naon atuh Ujang? Dunungan abdi teh jenenganna Den Anggara Brata. Tos lami palai ngadeheus ka juragan. Margi aya kapalaina nanging anjeunna mah apik moal waka lumebet upami pribumi teu nganggo taregos atanapi topeng gitulah. Jiga naonnya sumueun jiga topeng malah ulah katingali rarai sawe soca mah tak kitu agan. Ulang Gan Kodir tengah ulang anjeunna ngarasa kaget ngadangu obrolan si Masnan kitu teh. Sajongjongan mikir bari teu daek harat da asa teu pararuguh. Anjeunna ayeuna ngantosan di luar upami juragan luntur manah kersa nampi ka tamu nu rada aneh nya enggal we geura nganggo taregos. Kitu deui tuang putra sareng ibuna sareng sawe anu bade tepang sareng anjeunna kedah baruni. Ke. Nah sia mah naon ieu teh Jang? Bet asa araneh teuing. Sing persanten ka abdi Gan maksudna mah sae margi anjeunna teh kataji ke tuang putra sohagna mah bade nyangakeun sabda panglamar saurna. Manawi bahan katampi ieu mah ditampi nuhun teu piraku. Pokona mah hoyong jonghok sareng ibu Ramana, kilang bara sareng tua putra. Tah kitu Gan, da sanes maksa dawon. Urusan tamu mah teh jadi masalah. Sabab pribumi mah boga kewajiban pikeun ngahormat tamu. Sahabat oge moal burung ditarima, ngan ieu rada aneh teh narimana. Make kudu nyumputkeun beungeut sagala rupa. Upami juragan aya maksad ngahormat tamu, kanu ieu mah gambil pisan ngahormatna teh. Sawios teh disuguhan deutkeun oge, sawios teh disuguhan tuang oge asal nampina nganggo taregos. Eta teh hiji panghormatan anu luar biasa kanggo Dunungan abdi mah tak kitu Gan. Mitra kaum dangu, Gan Kodir jadi penasaran. Anjeunna palai uningan nah kumaha dedeganana semah aneh teh. Kalayan teu loba catur deui gancang cengkat bus ka jero imah langsung badami jeung anak pamajikanana. Lantaran Nyeromlah oge aya harita teh barang ngadenge aya semah ti Lemur Dungus, Nyeromlah mamani teu sirikna surak. Gancang pahibut neangan keur taregos kabeneran manehna mamanggih cinung hideung ngan rada ngalangkang meusan. Indungna make kalemong paranti ka kebon ari Gan Kodir mah ku totopong ngan pelebah panonnya dipelengekeun saeutik. Aya wae mah yeuh. Nah rek narima semah teh bet jiga rek main darama. Aneh deui wae tapi keun wae hayang nyaho aing mah. Gan Kodir seuri leos ka tepas Nyeromlah jeung iungna oge ting serenge. Asa aneh tuh darek narima semah make kudu taregos. Tapi dasar wa ngarasa penasaran teu burung nurut. Semah di mana atunya ieu teh? Di Bagdad meureun mah. Maneh masuk kitu ari taeun teh. Duanana tingkat ayap katepas can wani kahareup. Ukur noong ditukangeun panto kasampak teh Gan Kodir keur ting gareneng jeung si Masnan. Ari Nyeromlah meuni curing hak nenyo si Masnan teh beuki atoh. Sabab nu keur diarep-arep teh nyaan datang ka imahna atuh jajantungna mani ratug. Hatena ngaradak pating sarbelah. Mangga ya geus siap ieu mah yeuh. Pokona bapak sakula warga geus make taregos ya jiga rek main darama. Jeung susulan Dunungan Ujang teh ngarah tereh lah.
Semua mengagan. Jung si Masnan turun terus ngaleos ka bibir imah. Saanyana Jalil geus lila nungguan sarta geus garageteun hayang geura tepung jeung anu geulis, anu kapicangcam beurang beting. Gok tepung jeung si Masnan ku si Masnan dibere isyarat, sangkan gura giru ka jero. Jalil ungeuk terus nyampeurkeun leumpangna make aksi hayang gaya. Assalamualaikum. Cik Jalil nangtungna ajeg, dadana dibekakeun. Waalaikumsalam, manggalingi, mangga. Cikan Kodir, manidak-dak deg-deg dari masema aneh mah. Jaba beungeut ting hareap da hareudang. Kalacak si Jalil mancat leumpangna diatur masang aksi ngara disangka priayi. Memediu kelengku hormat ngajenan ka pribumi terus munjungan mani alus rengkuhna. Gap kugan Kodir di tampanan. Aturan Aden. Nun juragan, nun. Manggalingi, mangga. Gek Jalil teh diuk dina kursi. Ari si Masnan ngatayap ka gigireunana, brak-deku gigireun Jalil ngeluk tunggul. Tuanian cengkat-cengkat acan jiga nu nyawe ala jiri isin ku dunungan. Eta jang na becalik di handap dina kursi ah. Na bet kitu mangga ngalih kana kursi. Aduh, juragan hatur nuhun. Abdi mah teu wasa upami kada diuk satata sareng dunungan mah ye. Sieun kasihku sanes abdi mah di dieu we gan. Semua juragan. Sios eta mah di handap wae. Da geus kitu biasana. Cek Jalil bari ngareret ka si Masnan. Beungeutna karasa hareudang. Oh, sumuh. Sabios atuh ari kitu mah. Nanging ulah kirang-kirang nya ngahapunten kana kakirangan di dieu. Da aduh kumaha nya mung sakieu buktosna. Da menawi teh moal kasumbingan Aden. Cegan Kodir beuki somea. Bangun ajri da eta niri kana papakean mah memang gining Jalil teh. Ngan hanya kala beungeutna make taregos. Nun juragan. Tampi sakieu oge. Sabangsulna sim kuring tos kumawantun kajuragan, ngaganggu kajuragan, anu nuju laleson, sakali deui hapunten, rumaos tumorojog tanpa larapan. Ante, teu ngaganggu Aden. Bingawe nu aya punten atuh Den, dikanyun heula sakadap ieu. Mangga. Leos gan Kodir ka tengah imah maksudna mare kabat kapawon. Ari pek teh ampir paadu dan Nyi Romlah jeung indungna keur nogea dina liang kunci naong ka tepas. Ayeuna cicing wae. Suguhan tamu jeung deui. Nah atuh napangan heula cirining urang hormat ka tamu. Pan tadi ge kitu papatahna ngahormat ka tamu nu ieu mah pentingkeun taregos. Nah mah Nyi Romlah jeung indungna narurut duanana. Ting poyong kod muru ka tepas Nyi Romlah mah dina hatena ngagik-gik seuri. Tangtu ieu teh pokalna si Masnan nu geus rada apal kana sifat jeung tabeatna. Gok jeung Jalil terus cungcong munjungan Jalil bungaheun hatena mani ngalenyap. Di barung kuratuk jajantung barang panteleungeun jeung Nyi Romlah. Getihna asa ngagolak jajantung tamah ratuk meni jiga anu tutunggulan untung beungeutna ditaregos mun henteu mah bakal kaciri nyiakna. Da ieu pun bojo, duh ieu pun anak ieu wasana di Romlah. Napangkeun. Non pisan juragan. Katambi pisan. Cek Jalil kituna teh bari ungut-ungutan. Panonna ngagilar ka Nyi Romlah anu geus gek diuk gigireun indungna. Hanya kal beungeutna teu pati awas da ditaregos. Tapi barang pamprok panon getihna asa ngagolak deui. Aden hapunten da geuning sakieu buktosna. Atuh salajengna da ayeuna mah parantos kembal sadayana Bapak teh sebagai pribumi gaduh kewajiban kanggo tumaros ka tetamu. Hapunten, dupi Aden teh saha jenengan? Sareng aya pikeun saeun naon nu mawi tebi-tebi keur sumping teh mangga enggal waksakeun. Non juragan. Rupina kanggo ngajentrekeun mah ieu pun Masnan nu baris nerangkeunana. Cek Jalil nunjuk kasih Masnan anu deku gigireunana. Sarerea ngareret kasih Masnan komo Nyi Romlah mamani mureleng. Mun teh era ku bapana mah hayang ngabageakeun da saono kasih Masnan nu satia nepikeun amanat dununganana. Mangga atuh ujang geura dugikeun ka Bapa. Semuana dawidi ka sadayana. Abdi bade ngadugikeun pamaksadan Aden. Nya geura prak. Tamu anu sumping ka juragan teh jenenganana Raden Angga Brata. Linggihna di lemur dungus, pangna jauh di juk-juk anggang di teang taya sanes, saja nyangakeun sabda panglamar kanu geulis Nyai Romlah nyatana tuang putra teh. Nanging 1000 mugia teu janten bendu, 1 juta mugia teu janten duka, rehna ieu Raden Angga Brata teh estuning tumorojog tanpa larapan, kenging disabatkeun cologog. Teu ngiberan heula ti anggalna pamugi keur sang maklum, sareng unyuk-uninga maksadna sae pisan sakitu anu kapihatur. Cek si Masnan bari luk tungkul deui. Kuleng dan Kodir tengah hulang ras ingat kana caritaan anakna. Yan Nyi Romlah teh keur nungguan kikindewanana nu jang jirek datang ka imahna. Jigana ieu kitu garentes manahna gan Kodir mangsa harita.
malah indung na Nyiromlah oge kitu sangkaanana teh. Sedangkan Nyiromlah mah bunga nu aya manita sirikna surak bakat ku atoh. Regening gitu maksada dente duh. Kumata kada disin teh sangka saca mabuk ya baris kasumbingan tamu agung anu kagungan maksad sakitu saena. Be, rewas babade rewas margi isin temen kasumpingan ku Raden. Malah komo bet kagungan maksad anu sarupi kitu tegasna bade mileuleungkeun ka anak anu dusun meledug teu aya araheunana matak isi nyodorkeunana. Kan ulah sok ngapeskeun salira da kaayaan tuang putra teh tos katingali ku sadayana oge. Ayeuna mah mangga gerawaler nah maksad Raden Angga Brata teh bade ditampi atana pi moal. Kieu Raden ari kolot mah di mana-mana oge ngan sakadar sambung dua. Sarta bakal ngajalankeun tapi ari perkara walaranana mah kumaha jenisna we. Mangga sasarengan taros. Kan Godir ngareret ka Nyiromlah anu geus lila ngabandungan. Nyai tak gitu maksud dia tetamu teh kumaha jawaban hidup. Pek geura terus terang ngarah tereh lengse. Ngiringan wae abi mah. Tema Nyiromlah geus teu panjang mikir da puguh geus ngarep-ngarep. Jadi narima nyai teh. Nampi. Hampir teu kade ngeluk tungkul era meureun ku kolot padahal mah da make taregos. Atuh barang ngadengek itu teh Jalil maniti sirikna ngigel bakat ku atoh. Kakara harita aya awewe daek dilamar ku Neng Nong. Hanya kau pisan mitra kabujeng Neng Nong. Rutina dinten ayeuna cekap dugi ka diheula dongeng garapan Mang Barna. Dedemi Curug Sanghyang karangan Kiritsa. Insyaallah enjing urang tepang deui. Hapunten samudaya kerapatan hungkana perhatosanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.